kotok aing ilang naik megar naik kotok aing lah poin barang hayo kotok poin dihitung tuuman pugon nog kotok gaya nu malingan bae dihitung poin nog na hiji dua tilu opat lima genep tujuh delapan salapan salapan nog kotok aing ira megar segera megar tok ya beuh aing pura ribet deun nu dari yuk di amen segera megar cari heula ya Main lah kita boga duit. Yang ngarokok barang hararasem. Kamain yang duit lah. Bu, aya kotok. Mana? Cik. Hari kita orang jual bayu. Oh, lain kata mah melian. Melian emang kotok kampung. Boga setan lah. Dari boga salos orang cokot bae. Ulah geunahan ya labu si palelet. Udang-udang tuh. Mana? Lu, oh eta bayu. Gandeng baik ya, masuk mah tuh poho aing. Atuh jual langsung. Hai seron mentah mana? boh dan kuarang ngasih mah Kak, kak. Kulah nek jual kotok ya. Lain melian. Oh. Jual cepat ya kayaknya babar lah. Butuh aja. Iya lain secara kanan mama dia. Moang, beja. Oh. Kan. Gede ieu lagi. Bu. Aing sabaraha? Atuh 40 kak. 40. Wani. Gandeng bae 40. Tuh, 35. Oh, geus geura kiwari sih. Oh, geus tuh. Sambil nih rokok bae. Cekal ya ini nyokot duit heula. Yo, aing. Dealnya kanya. Banyak nong kula diparkir. Bagus kira. Aing curiga ya kana orok burung gusuh gitu ya barang jual jadi doang keur ngendog ke kotok lah nu jawer-jawer nama beureum. Ai. boh kastela aing California jebeak tuh yuk kerima aya 5 nu gede nu asak 2 ieu mah nu asak nu 2 tinggal anu atah doang. Ame. Pira aku bakecet. Euy, Liwat yo. boh. Ai sih. Oh, liwat yo ayo. Naon jeung naon? Beli kotok. Yo, Boh. beli kotok kurang kunci. Hade, siap. Ayo. Boh, gede amat kotokna. Urang nu ngabiasannya. Oh. Tapi cobi neuleu kotokna. Yo. Gede. Lantuh gede. Kasih. Naon yo kotok cobi nelesetkeun. Ih, atuh jadong kotok aing ti kotok. Nang meuli eta. Weh, kotok aing ieu mah yeuna naon Tina nang meuli. budak tadi tah. Tina saha meulina? Si bem teh saha tah? Bedu. Kotok aing ieu mah. Tuh, kotok aing ieu mah keur ngenog ieu kotok. Ai, atuh pugu gaji doang ieu mah. Kotok aing keur ngenog. Lajuna mah ieu mah kula menang meuli ieu urang pake bacakan we. Ulah. Atuh teu ngaliwat mah atuh kula inu karugian ya. Ih, sabodo ieu mah kotok aing. Katipu deui bae urang korok. Sabodo tah mah masalah sorangan mah. Atuh pengen ya orok gurung gusuh ya barang jual. Orang ieu teu palele barang medangna. Yak diteuneun deui ieu mah ku aing boga aing kotok aing ieu mah. Geus orokna bae nah ka dieu. Sekalian ku aing diduitkeun tah orok didengda. Enak dipanggil, masih nyaho pula ge. Oh, geus bawa ka dieu ka imah. Ih, kotokna ieu mah atuh asli mah boga aing ieu. Atuh geus bae nganterkeun kuya ka cayu bieu mah kula. Sabodo tah urusana. Atuh ja ieu ya di dieu lah. Lah, ai manghitung-hitung kotok nogna ceuk aing bising aya nu maling ya nog kotok aing kunaon ari geus makpas kotokna nu dipaling. Ai hade kepenak deui ngajak babacakan kana aing kotok aing. Ih, geus Hade teh galain jeung sayang-sayangna tah. haras so geus dieu bae. Tita di dieu tuh kotok aing. Isuk-isuk aing dihitung dogna aya 8 ceuk bising aya nu maling. Kunaon kotokna nu dipaling. Hade masih kamilikeun keneh yo kotok aing ye beuh. Nuhun ho eta orok. Pas ngajak ngaliwet kana aing. Pas kotok aing hade, masyaallah bae. Bating ka dia rok. Lah ngomong-ngomong ya nu karugian batu pula kami ya. Sabodo tah masalah kerugian urusan didinya tah mah ieu mah kotok boga urang. Adapun sorangan gede panasarna atuh mangga panggil orokna anu ngajual kana sorangan. Duit na dia kene. Iya, pakai meuli naon? Tuh meuli nu sesuai kurang kahaya. Oh. Ai tadi karena cikayang ieu. Meuli sih.
Gara ke warung. Iya, kurang ke warung aja. Oh, gara. Ay nungan ini nya. Tenang. Mana pan jadi kepat lengo. Oh, wah, warung na tutup. Masya Allah, gara rati. Di aya warung hiji. Tutup bae. Kanu lain dua. Kayak penting wah. Aku hayang nage kiwari yang ngararasin yo, yang ngarok. Situ nambah heula duit mah kayak yang penting sugan buka kayak warungna. Oh, burung ceklan bana dia. Mantap. Yo, jalan mana yo? Mana? Ya iya duaan. Iya duaan. Oh, Hai, cekal. ayo naon Kak? Cekal. Kasep. Oh, cekal. Tuh. Cekal. Ya saya ayo. Kayak mah. Tulah beti baju kula. Ayo. Ayo kayak main yo. Ada ya, diuk. Nah, Diuk. Naon sih? wow, eta kalian dengar karena eta lah, karena kotok. Jasa kotok kurang teh dicokot. Oh, betul. Kurang ID-nya deui. Nyaho aing. Punan tuh Kak. Atuh jadi dinya lah. Jeta ngendok lagi dinya di aku. Tah, nu boganan tah. Atuh eta kotok aing. Ngajak babacakan kana aing, kanyahoana malah penting ngajak babacakan makana aing moal kanyahoan ku aing eta kotok aing nek naon ku dararia dipaling. Kutu kaharti aing mah. Dia hayang ngarokok mah atuh malingan kotok. Kutu kaharti aing menta. Jengekeun tak kolot ngomong. Mendingan keneh menta. Coba dia belah dia ya, paharep diukna. Diuk, harep diuk. Sorangan di dia diuk. Kudu lah dikumahakeun ya. Jalan ieu bare pelajaran. Atuh hade, mendingan keneh urang mah atuh ada tambahanna ieu, atuh urang mandek dikapulisikeun. Lainna naon dia aing mun ganti rugi tah. Atuh Kak pirakun barang teu sapirahan ka polisikeun atuh urang akibat ieu hayang ngarokok ya. Piraha kotok ka polisikeun kuat hampura ieu mah. Aju eta bae nek main polisi bae teh sapiraha Engkena dijin kebiasaan. Malingan nutup para ruguh ya. Akibat gitulah. Tican boga pangawe. Naon beki ngarokok. Atuh maling kotok segala naon. Ulah, tak itu ulah deui. Naik mendingan keneh menta. Jeung naon, maling mah teu mangpaat engkena ge. Geus ya mendingan keneh aing mah di penjarakeun bae ku aing. Engkena katumanan aing lalieur. Atuh Kak piraku masalah kotok di penjarakeun. Atuh eta nu pantes di penjara mah tikus-tikus berdasi karakta. Atuh teu mah masalah kotok Masya Allah 35.000 Kak. Apa nek dipulangkeun deui duit ya orang hampura tah mah. can Dipake aya ya Kak. nah itu tadi tikus berdasi. Tikus berdasi eta nu ngadahar duit rakyat piraku teh nyaho eta nu wajib di penjara mah. Atuh kipiraku lah maling kotok Masya Allah ya Kakak. Dikenok duit tadi nok Ya. kipiraha 35.000. Kayak Tah. Tapi rada caralakan ye dararia. Geus aing nenewak baris tamat tikus-tikus berdasi anu ngadalaran duit rakyat. Tewakanan ku aing. Jeblos kun ku aing. Geus tenang, ari tama dia ngadukur jeung beli rokok doang. 35.000 geus ku aing diiklaskeun. Engke tadi bikin deui duit aing nek newakan eta bae tikus-tikus berdasi. Ulah eta newak-newak kailuan ka ditu jadi tikus berdasi atuh jah baju nama dolo jadong pegawai deh yuk